nasta'in. Jeung bahwa kamari disebutkan bahwa naon ngaranna teh minta pertolongan itu hanya kepada Allah. Bukan berarti orang temenang minta tolong ka batur lain. Cuman harus punya keyakinan bahwa itu semua terjadi karena Allah. Bahwa dalam hidup ieu aya hukum, aya sebab akibat, aya pertolongan murni ti Allah. Urang ngadahar bodrek haju cager, lain bodrek anu nyieun cager. Tidak ada sebab yang menimbulkan akibat. Ya lamun ieu rokok ku urang kabeulem, ku pedah dibeulem, apa nu meulem seuneu lain, nu meulem mah Allah, nu metatikan dia hanya urutan doang, urutan, secara urutan ieu seuneu leuwih teu heula daripada ieu. Atau cai ragag leuwih teu daripada baseuh. Hanya sekedar urutan doang. Tanyakeun coba ka cai, sia le nu ngabaseuhan? Lain. Aing mah teu bisa nyieun baseuh. Cager jeung obat, lain obat nu nyageurkeun. Obat mah hanya lebih dulu daripada cager. Tanyakan kepada si obat itu, mampu enggak dia menyembuhkan? Tidak ada seorang dokter sehebat apapun yang meyakini 100% obat eta bisa. Hajipan obat teh unsurna loba. Coba tanya ke dokter paling pinter. Eta tina bodrek yang unsur yang menyebutkan sakit gigi saya ini unsur apa? Apa parasetamolna? Apa naona? Oh itu kumpulan. Oh nggak mungkin gitu kan. Kudu aya nu lebih utama gitu naon. Itu hanya sebab itu menimbulkan akibat hanya karena dia lebih dulu daripada akibat. Bukan dia yang menyebabkan akibat. Artinya KBG eta urusan meunang ngatur Allah. Cuman berlaku sunnatullah seperti eta. Bahwa lamun berobat cager, lamun kena cai baseuh, eta sunnatullah. Ada yang tanpa perlu menggunakan sebab akibat deui. Nabi Ibrahim dibeulem tapi henteu kabeulem. Itu keluar dari sunnatullah. Aya kos kitu. Khalikul adat mungkin gitu. Tidak sesuai kebiasaan. Makanya bahasa saya pernah dikutip gitu ku saya teh. Ayam yang berkokok setiap menjelang subuh bukan dia yang mendatangkan waktu subuh. Lainnya lain. Eta mah kupada nyana leuwih teu heula ti waktu subuh. Kadang-kadang aya hayam geus jam 8 karena kongkorongok. Terus nonton Indonesia jeung Thailand. Cek panguru ge. Nah, anu sepakat. Jeung dina iyyaka na'budu teh basan hanya kepadamu tuh. Jadi orang ibadah teh aya dua. Bukan satu sisi. Satu sisi orang, dua sisi Allah. Seperti dianalogikeun kamari ku urang. Lamun urang nyebut imah. Nu kabayangkan bangunan kan. Aya pantoan, aya jandalan, aya gentengan. Tapi lamun kieu imah Mang Rohman. Selain imah nu kabayang, urangnya ngabayangkeun Mang Rohman. Jadi kita bukan ibadah doang disebut hanya kepadamu kami. Tak ada kamu nanti ke Allah. Maka ketika ibadah kudu ingat Allah. Itulah tingkat ibadah paling tinggi nu disebut ihsan teh. Maka cek Nabi ibadah eta anta budallaha ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Kita menyembah Allah seakan-akan kita melihat. Karena kan orang keur ngobrol. Mun urang jeung Mang Ajo ngobrol tapi Mang Ajona aya di bubulak atuh teu bisa. Jadi ibadah seolah-olah kita melihat Allah. Tentunya dengan hati gitu nya. Apabila henteu bisa nepikeun ka kitu, sadari bahwa urang ditempo ku Allah. Fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Apabila kamu tidak mampu
untuk menyaksikan Allah dalam peribadahan kamu tersebut, fa innahu yaraqu, yakini Allah nempo urang. Mun ditempokeun ku komandan boro-boro hayang gagaro atul ge. Ya kan? Makanya sebenarnya hanya kepadamu, artinya kudu ingat Allah nata ketika ibadah. Karena orang mau loba doa kan ibadah kan doa ibadah. Doa itu ibadah, tapi banyak orang yang berdoa cuman ingat apa yang dia pengen, sama Allahnya nggak ingat. Hayang duit, inget duit na. Nu dipentana ku nya nu boga duit ya, tadi inget. Karena nu kitu. Itu untuk menciptakan khusyuk teh kos itu kan. Itu bisa orang ngeuleuh Allah mah seakan-akan. Artinya benar-benar gitu ta. Eta derajat ibadah anu paling luhur sok sebut ihsan teh kos itu. Dina lapad na'budu teh. Jeung aya ibadahnya. Di bahasa Arab aya ibadah, aya ubudiyah. Sarua tina akar kata abdun teh ya. Lamun ibadah itu kerjaan kita. Urang ngalaksanakeun salat eta urang ibadah ngaranna. Tapi lamun ubudiyah itu kita menerima apa yang Allah lakukan terhadap kita. Eta ngaranna ubudiyah. Orang dibere umpamana sugih narima atuh teh aku tuh. Maksudnya apapun yang Allah lakukan terhadap kita, orang bagus penerimaanana eta ubudiyah ngaranna. Ya dalam bahasa gampang ibadah orang aktif, ubudiyah mah orang pasif gitu. Karena jelema teh lain gerakna doang nu ibadah. Cicingna ge kudu jadi ibadah. Kudu jadi ibadah cicingna ge. Ibadah itu bukan sekedar sholat, puasa, dan lain-lain. Luas. Justru penerimaan orang terhadap apa yang Allah lakukan terhadap kita, tadi asup karena kategori ibadah ubudiyah. Ridho, ikhlas. Gitu. Itu kan hal-hal anu Allah melakukan terhadap kita kan. Lain orang nu ngalakonan. Tos naon sia aing tos ridho ya. Tos sabar ya. Aing mantos bersyukur ya. Eta ubudiyah. Jadi ubudiyah penerimaan lah. Orangnya pasif kan. Karena ibadah itu ya bukan cuman ketika aktif tapi ketika pasif ge ibadah. Komo anu ditakdirkeun ku loba pasifna macam nu geuring ibadahnya. Tapi cicing bae. Jadinya lebih ditekankan banyak ubudiyah. Banyak penerimaan. Sabar. Ya nanti dituntut sholat lebih banyak daripada orang yang sehat. Sholat wajibnya nama kajen bari diu, bari nengang karak. Tapi lebih ditekankan pada saat eta bagaimana ubudiyah. Kumaha nya narima kaayaan kos kitu. Eta ge sarua. Mungkin bagi jelema nu sehat mah lebih ditekankan ibadahna. Urang bisa mere, urang bisa anu. Tapi suatu saat urang bisa ibadah, tapi satu saat lagi urang ge lebih ditekankan ubudiyahna. Orang miskin misalkan hayang nyana ngabantuan batur, tapi nyana ge bantuan keuneun. Tah, pada saat eta nyana ditekankan lebih kepada ubudiyah. Nerima dibere kitu. Bisa jadi eta pahala lebih gede daripada orang kaya nu mere teh. Sanu nyaho. Ibadah bari pasif gitu. Bari seperti tidak melakukan apa-apa. Kan eta mah urusan hate, jahat mah teu kadeuleu ngalakonan naon kan. Justru yang banyak itu ubudiyah. Hari ibadah maka hitung. Waktuan. Tapi ubudiyah kepada Allah, penghambaan kepada Allah, eta kudu timimiti melek nepikeun ka melek deui. Karena kaitannya dengan penerimaan kan, dengan hati, hari hati mah keur kumaha ge urang dibawa. Waktuan gitu.
Terus ihdinas siratal mustaqim. Ya, itu bentuk daripada nasta'in di antaranya adalah ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan kepada kami jalan yang lurus. Petunjuk atau hidayah. Hidayah teloba. Naluri itu hidayah. Ucing lapar, kulaparna nyana nyokot lauk. Eta hidayah. Naluri. Dan itu semua Allah kasih. Teu kudu menta asal jadi makhluk hidup dibere. Jelema edan ge lapar mah neangan kadaharan. Teu kudu boga akal kasar. Ja ucing yang teu boga akal wayahna lapar mah nyana nyahueun. Naluri itu hidayah. Dan itu tidak perlu dipinta. Teu kudu dipinta, asal dijadikeun ku Allah makhluk hidup pasti dibere naluri. Untuk bertahan hidup, untuk berkembang biak dan lain-lain. Eta hidayah asupna. Hidayah deh panca indera itu hidayah. Mata, perasa, peraba, pendengaran itu hidayah. Tapi naluri jeung indera tadi itu hidayah yang bukan siratal mustaqim karena nyana masih bisa salah. Coba naluri ucing. Salah. Dipakai ku jelema. Maka orang manusia itu kan punya nafsu kebinatangan. Takos kitu nalurina sarua jeung binatang. Nalurina mun lapar mah neangan kezo. Itu sama nalurinya. Panca indera aja sarua atau bisa dijadikan patokan. Cek orang tongkat lurus asupkeun kana cai bengkok. Tempat di luhur bengkok. Satajem-tajemna mata urang. Padahal di luar cai mah lurus. Asupkeun ku urang, ja bengkok ieu. Saseukeut-seukeutna mata kadang bisa terbohongi. Maka teu bisa dipakai patokan eta ge. Panca indera dedengean. Penciuman juga teh bau naon ya orang melain gitu. Tidak bisa dipakai patokan. Akal itu ge sarua. Panca eta ngaranna hidayah eta. Akal. Sehingga bisa membedakan untuk mengkoordinir tadi teh ya indra jeung naluri ku Allah diberi akal. Kita memang punya naluri seperti ucing. Mun lapar neangan kadaharan. Tapi karena dikontrol ku akal, oh ieu mah lain boga aing ulah dicokot. Mikir ditanya neangan, kumaha carana supaya henteu ditangkap polisi tapi beuteung seubeuh gitu. Kita dikontrol ku akal. Mata mun teu dikontrol ku akal, atuh deudeuleun lain deuleueunana. Nyokot lain cokoteunana. Leumpang lain leumpangkeunana. Boleh tak aya dikontrol ku akal nu deusian ku ilmu teh kan wadah ilmu eta. Jadi nyana bisa ngarahkeun. Tapi kadang-kadang akal dia salah. Berapa banyak orang yang akalnya pintar tapi tidak mau mengenal Tuhan. Jangankan percaya ke Allah, percaya adanya Tuhan pun tidak. Padahal akalnya cerdas gitu. Maka itu pun tidak bisa dipakai patokan. Maka cek ulama ayat